Ibu-ibu ulah wara centil. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah panyeluk catur pamuka carita nu ngaguligah dina manah nu ngaguruh dina kolbu tumaretes kana hate tumali kana jajantung ati. Diwewuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajejet dina angen nyapukeun riya jeung sumah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak minculak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipiri ku dua kalimat syahadat lir janji sumpah hamolan calin ciluncat mulang udar tina tali gadang. Cidra tina subaya muarek ngijing sila bengkok sinembah saja husu nuturkeun galur ti Rasul nincak lacak aturan Allah Subhanahu wa taala. Puji kagungan Gusti nu maha suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu maha kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusa nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna nyatana al-Islam nu ku urang dipikacinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur dihanap miwah diluhur mikanyaah kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Salawat kali salamna Allah mugia ngocor ngagolontor kajungjunan urang sadaya contohin urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat anu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat ka para tabiin tabi'ah nu kekeh pageuh nyekel sunah ka para kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana. Teu unggut ku kalinduan, teu gedag ku kaanginan, teu luntur ku kahujanan, caduleeh ku kapanasan. Urang mundut ka nu maha agung, urang menta ka nu maha kawasa, nyarandekeun diri ka Gusti murbehing alam. Muga-muga dina ieu pangaosan sing sae pangaosna, mugia dina ieu pangajian sing alus pangajena. Ilmu panemuna jampe pamakena aji pamatrina sing katungkap katengkep katangkep miwah katungkup ku urang sadaya amin ya Allah ya Robbal. Para asatid asatidah kori-kori ah mubalik mubaligoh tokoh agama alim ulama nukusim kuring dipihormat guruanen pigensim kuring ais pangampih pupuhu lemur tikawit bapak camat Kades, Kadus, RW, RT, BPD, Lebe, Tur, LPMD. Ibu miwah bapak sadaya nulenggah linggih dina ieu patempatan. Kalayan hempak merbayaksa rekep dengdeng papak sarua moal deuk ngabeda-beda. Dina saat nu ayeuna dina wanci nu kiwari ngariung urang sadaya di ieu tempat nyata narek pangajian. Muga-muga hasil tina pangajian tesing aralus dina pangajen. Sabab nungaran hirup tong ngarap-ngarap urang diajen batur lemun urang teu bisa ngajenan batur. Tong ngarap-ngarap urang dihargaan batur lemun urang teu bisa ngahargaan batur. Tong ngarap-ngarap urang dihormat batur lemun urang teu bisa ngahormat batur. Matak jalma nu alus nyatana jelema nu bisa silih ajenan eujeung batur. Nahanana gerhana nyarita kitu sabab kuring rumasa Pak Kades kuring mah beda jeung batur. Di mana aya Ustad merek ieu? Di mana-mana ge ajengan mah udeng badag gamis ngangsar sorban ngagaplek. Lamun nolol ajengan sarupa kitu mustami teh sok bari ngareret wilujeng sumping almukarom urang mah karek ge nolol tina mobil jug well well kuat eueuh nu salamualaikum. Lamun kanu diudeng jeung digamis soloyong ka hareup nyuhunkeun doana kangopun anak eta mah soloyong teh nyungkeun dipoto. Tapi ibu ieu mah sakadar kurung aing ngaran-ngaran kurung cantang tu tepung jeung kuring matak cek elmu kolot naon nu kuring-kuringan di jero kurung. Kurung piit eusi beo leuwih alus daripada kurung beo eusina piit.
ari awak di alus-alus ai hate rumet napi kagorengen karena nahawan leuwih hade rambut gondrong bukan pembohong leuwih alus daripada make dasi make jas ai teun koruptor. Ungek tuh iya mah kurung dan alusan kurung mababari ruksak ibu hayang gelis tinggal meuli skincare. Skincare kabedak dengan sangu henteu akhirnya banget bodas awak begung. Hayang gelis enteng meuli we skincare buka tiung banget bodas punuk renge. Ngagelisan awak mah soal babari tah nu hese mah ngagelisan eusi hate. Matak sagala sumber ibadah ditampa jeung henteuna lain karena cangkangna tapi ibadah ditarima teh karena hatena. Salat alus kudu bareng jeung hate nu alus bakal katempo akhlak nu alus. Salat alus hate kotor bubar salat mulak cangkeng asa aing pang salatna lantaran hatena kotor. Weh. Ieu ge pangaosan cantang tuh jadi alus. Gumantung heusi hate. Pangaosan alus gumantung hatena alus engke bubar ti dieu ge bakal katempo akhlak nu alus. Pangaosan alus hate kotor bubar ti dieu ge anger eueuh perubahan. Katatangga ngewa ka dulur teu akur ka batur goreng budi ka salaki popolotot pangajian unggal poe ngaos nu mana eta teh. Tompo bapak-bapak bari ngareret ka ibu-ibu lebok lebok. Berarti aya makna apa? Ibadah ditarima gumantung eusi hate anu sabenerna. Matak anu paling hese ngomean lain ngomean awak ngomean hate. Ayeuna ibu da ngomean awak mah keuna ku ruksak paling samet 30 disebut gelis teh. Matak ceuk abdi ge bieu ibu ulah cumentil naha geus kolot. Da aye kolot mah centil-centil ngadon ngewa. ABG make lejing merketeng-teng alus we aya tempoeun. Coba nini-nini di lejing ngolokop. 30 ka handap geulis teh, 30 ka luhur mah geus eueuh nu ngaran geulis. Boga budak hiji gumeulis, 2 cumentil, 3 pakusut, 4 awut-awutan, 5 pudegdeg awak ngabekahan ka sur nomor 1 bae ku sorangan, salaki manalakop kana tabeng da meotan. Sigeung ku salakina gede-gede teuing awak teh leos ka kantor desa ngayakeun senam 2 taun nusok senam bari 2 taun da teu langsing kalah kebeuki gede naha nusok senam goyobor comro misro liliwetan ongko toong salaki meotan mikiran hutang urut goyobor ngalusan awak soal babari tah nu hese mah ngalusan eusi hate. Nyieun masjid itu enteng nu hese mah ngeusian masjid. Ngabangun jalan soal babari sabab aya infrastruktur ti pamarentah nu hese mah tah miara jalan. Kadang-kadang ai kades dititah ngomean jalan, ai rakyat cai ge diantep ngagulidag ka tengah jalan. Di mana kerjasamana? Koprok meureuy manehna ge kararitu. Matak nu ngaran rumus hirup lahir batin, cangkang eusi. Lamun ibu lalajo kuring lantaran baju da eueuh merek pi ustadeun eueuh. Naha lamun nempotina baju sabab nu ngaran kahirupan mah ulah jadi patokan eta baju. Lamun pangajian karena baju na teu karunya ka warga masyarakat anu sangsara teu kabedag baju. Oh sok na teu karunya masyarakat anu teu boga duit teu meuli baju. Da ibu mah ngagugu ka kiai hese ngagugu ka salaki. Mun ceuk kiai wayahna Senin kudu bodas, nganyuk bodas kabeh. Salasa hejo, hejo kabeh. Rebo beureum, beureum kabeh. Nepi ka Sabtu gonta-ganti baju ceuk salaki eureun ngaji teh. Naha jangar kana sirah. Ngalusan teh ukur awak. Padahal awak ibu awak bapak ku teri ge eleh. Teri hargana 25.000. Coba jalma nu panggeulisna maot teuneun di pasar moal aya anu meuli. Matak nu ngaran hirup manusa tong diragangan karena hartana, tong dihormat karena jabatanana, tong dihormat karena kakayaanana, tapi hargaan mah karena eusi hate nu sabenerna. Jelema beunghar goreng kalakuan tapi naha dihormat, nu miskin hade kalakuan tapi naha direret ku juru panon. Well.
Mata ayeuna hampura ulah kasindiran. Keur naon tiung saragam, baju saragam lamun hate teu saragam? Tiung saragam bisa dibeli, baju saragam bisa dibeli. Tah nu hese menyaragamkeun eusi hate. Poe ayeuna teh pacamat urang teh keur leungit ka saragaman hate. Islam sarua, agama sarua, Quran sarua, kiblat sarua. Nah, bet kudu pasea berarti aya nu teu sarua lain Islamna, lain Qur'anna, tapi nu teu sarua tah eusi hate nu sabenerna. Matak ayeuna dina era politik punten rakyat matong hareup teuing. Keun we batur nu jadina, ibu nu mumusuhanana nanaonan. Urusan politik mah datang nage genep tahun sakali, sedengkeun ibu gering mah tatangga unggal poe ngentir kateun ibu, tong sok goreng karena politik, batur nu jadina urang nu riweuhna. Keun we kumaguratan takdirna. Bener? Ulah asa aing pang politikna kamari gegening anu Anis, ulah asa aing pang Anisna. Nu Prabowo tong asa aing pang Prabowona. Nu Ganjar ulah asa pang Ganjarna. Rakyat can ngahiji maranehanan mah geus baroga jabatan pak poe ayeuna. Ngeus matakna politik mah tong payun-payun teuing. Kalem we be aja. Teu kudu riweuh. Bener? Sabab nu ngaran kahirupan pasti bakal terjadi hal sarupa kitu. Urang masa kada disebut batur. Nana gerhana itu gerak kiai. Kiai nana gerhana kuat era disebut kiai. Kiai, ustad, ajengan ampura karek disebut batur. Di penta mah gawe na tina kaustadan can katempo. Nyanaon atuh ustad kiai ajengan gawe na warasatul anbiya, pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting, baruh sampean ladang tahajud. Ustad mana anu baruh sampean ladang tahajud? Mun di dieu aya anu baruh kuring yakin lain tahajud, eta mah asam urat. Ustad kiai ajengan warasatul anbiya, pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun ilmu bageur. Ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disayur dibikeun. Nana gerhana boga jam tangan, pentaku ibu dibikeun moal. Tah ibu teh suudon. Apan cikeneh keur ngomongkeun bersih hate. Tapi da ibu ge sarua lamun boga barang di imah nu dipikaresep, dipentaku kuring, dibikeun moal. Sesama jelema pedit tong sok silih omongkeun. Mata kurang teh karek disebut, disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan. Mana gawe ka ustadanana, mana gawe ka ajenganana, mana gawe ka ulama anana. Si horeng eta mah karek sebutan batur, gawe nama cantang tu aya. Well, lamun bener kitu pagawean ajengan, pagawean ustad teh warasatul anbiya, moal aya yatim nu teu katulungan. Moal aya rakyat nu sangsara, moal aya bang emok sabab ustad bakal diajar bageur ngarti kana bab zakat, kudu jeung gebro eujeung zakatna, tapi kanyataan ceramah bab zakat pedit anger dikarukutna. We. Bener ya. Ah, pokana mah ku ceramah kieu mah kabege ungeuk. Dibawa kana gawe. Sabab urang teh nyengareupan alam teh ngan opat rupa, syariat, torekat, hakikat, makrifat. Alam urang teh didinya syariatna, hakikatna, torekatna, makrifatna, wallahu alam. Gerayu toong beo jeung urang kalika reneng jeung beo. Beo bisa subhanallah, urang ge bisa subhanallah. Beo bisa alhamdulillah, urang ge bisa alhamdulillah. Beo bisa Allahu akbar, urang ge bisa Allahu akbar. Beo bisa la ilaha illallah, urang ge bisa la ilaha illallah. Karek bisa ngomong manaon beda jeung beo. Subhanallah teh butuh gawe. Naon gawe na? Subhanallah, maha suci Gusti Allah. Gerak gawe bersihan eusi hate. Nu diomongkeun maha suci Allah, ai hate kotor dikukut. Karek bisa ngomong can akur jeung pagawean. Jelema nu bersih hate moal panas ku batur, moal amek kana rezeki batur, bakal atoh nalika batur hirup maju. Kanyataan mah subhanallah dibaca batur nyen gedong nyeri hulu.
Subhanallah dibaca, batur meuli mobil ratu angen. Subhanallah dibaca, batur meuli sawah si eta ngadon muntaber. Sakedeung deui ibu, subhanallah dibaca, batur meuli mobil si eta ngadon modar. Mana subhanallah teh karek samet biwirna can katempo dina pagawean eusi hatena. Bener ya? Beok bisa alhamdulillah, urang ge bisa nyebutkeun alhamdulillah. Maknaan atuh alhamdulillah teh sadaya puji kagungan Allah. Gening kanyataan mah alhamdulillah teh sadaya puji kagungan Allah. Urang gening sok hayang dipuji wae. Deuk tahajud make jeung nyeun status OTW tahajud. Boga kongkorong make jeung diedeng-edeng jepret foto 40 gram dari suami. Kumaha cek nu teu boga, kumaha sia? Boga gelang ti dieu nepi ka dieu digibrig-gibrig jiga nu setruk, hayu urang pangaweusan. Mana alhamdulillah teh mana sadaya puji kagungan Allah, manusia mah teu boga hak pikeun disanjung, pikeun dipuji, pikeun dipuja-puja, be aja makhluk biasa. Nana gerhana makhluk biasa, matak baju biasa, celana biasa, ngomong ge ngomong biasa, da kuring mah manusia biasa, lain manusia luar biasa. Matak teu kudu riweuh datang urang teu kudu keprok. Da kalah ka asa deuk diadukeun jeung japati. Biasa. Biasa we teu kudu riweuh. Komo keur hayat yeuh, alhamdulillah teh ilmu jero. Sadaya puji kagungan Allah. Ibu boga imah, boga sawah, boga motor. Cek ibu teh alhamdulillah can jadi eta. Can jadi alhamdulillah eta mah boga imah, boga sawah, boga motor nyebutkeun alhamdulillah. Mejeuh nyebut alhamdulillah ge boga. Buktikeun gawe. Ibu boga imah, boga sawah, boga motor, kurunguy RW, mere BLT, geuwat tola. Moal RW moal narima, imah boga, sawah lega, motor aya, pangmikeunkeun ka nu miskin, pangmikeunkeun ka si yatim, itu hak manehna lain hak mak. Tah eta alhamdulillah teh. Ajeun keprok da anger bareuki geuning. Malahan RW dicarekan RW gelo RT edan. Cing teh kunaon ibu batur menang BLT aing teu. Pan cing teh ibu emas boga, sawah lega, mobil aya, bae da hayang. Teu mikir alhamdulillah teh di mana? Bisi lain milik urang dibikeun ge jadi panyakit keur awak urang. Leuwih hade nyokot leutik bari barokah panjang umur jeung sehat daripada ngalegleg hak batur isukna setruk jeung diabetes, Pak. Bener ya? Mata kuring ge jadi penceramah kieu teu hararayang kudu narip harga nanaonan. Bisi lain milik kuring. Boga bere teu boga. Ya. Kuring penceramah. Pan sok nu nanyakeun teh kieu, kada sabaraha abdi napakohna nu ngulem bapa nu deuk mere bapa, nama ge jeung kudu ngalibatkeun ka hayang kuring. Lamun kuring boga kahayang artinya kuring narget. Lamun narget boa-boa ku Allah teh sapoe dibere 30.000, tuluy narget hayang 50.000, da keukeuh hareupeun Allah mah 30 milik kuring teh terjadi 50, maka nu 20 bakal jadi bibit rurujit panyakit keur awak kuring. Minimal tahun hareup gering, minimal ka rumah sakit, tuluy-tuluyan kitu moal kanikmati eta duit nu aya di rumah sakit siap keur nampungna. Mata kuring medek menta teh nu leutik tapi barokah. Bener Pak. Mukujung asli nu. Tah logikana mah tuangan nu ayana piring eta. Bapak teh kapasitas patuangan teh ukur am moal sagede kitu da di legleg kabeh mah eungap. Ngaran-ngaran eungap jadi panyakit. Mata enggeus hirup mah basajan biasa tong riweuh. Bener Bu. Jawaban jalma bakal salamet innallaha ma'ana. Saestuna Allah teh babarengan jeung urang salawasna. Kuring nepi ka detik ayeuna hayang lalajo, mana jelema nu bareng jeung Allah teh mana? Nu bakal dibere kasalametan teh innallaha ma'ana. Saestuna Allah ga babarengan jeung dirina. Apakah ieu pangajian jeung Allah teu percaya? Apakah nana gerhana ceramah jeung Allah tong percaya? Apakah bapak salat jeung Allah teuing? Apakah bapak maca Quran jeung Allah? Wallahu alam. Ieu pangajian apakah jeung Allah teuing?
isuk ayakeun deui ceramah seperti kieu. Nu ceramahna kudu ustad setempat. Nah mungkin jelema bakal loba seperti kieu. Berarti poe ayeuna kajawab ibu pangajian lain jeung Allah, hayang panggih we jeung nanagerhana. Leungit Allahna eta. Kuring ceramah nah jeung Allah nyao. Ulem deui taun hareup, tong dibayar, datang moal. Tah bapa jeung ibu teh suudon wae. Mun kuring ceramah nepi ka teu dibayar tuluy kuring teu datang, catet ku ibu, kuring ceramah lain jeung Allah, jeung duit. Rarasaan di alam dunia gede amal loba pahala, engke di akhirat nol eueuh naon-naonna, naha paniatan anu bengkok. Bener. Matak cek urang mah ngening baralik ka itu. Matak ayeuna ku sabab urang cantang tu jeung Allah, tong nuding kana teu pangajian ka dieu. Batur teu datang bae da batur, nembeke jeung urang nu kudu mocobrot. Bahkan ibadah mah bisa jadi anu teu datang sabenerna mah. Keur nyangu, keur masak, salakina datang mah naha teu ngaos, pan dijawab teu acan gaduh widi ti caroge. Nu paling paur ieu ti tadi datang ka dieu can diijinan wae. Teu meunang kaluar ti imah tanpa izin ti salaki. Matak anu can arah izin leuwih hade balik. Pi omongeun. Keur nyangu, keur masak, salakina datang ayeuna mah urang tuang we sasarengan. Dekul barang dahar, ibadah gede pamajikan nohonan pangabutuh nu jadi salaki. Nu paling paur ieu ti lohor bari can nyangu, salaki ibu ayeuna keur papalengkingan na korsi. Paling datang tepan ibu teh jam 5. Salaki juk nyereng ti mana lila-lila teuing. Kumaha cek ibu kapancing emosi, pangaosan matakna datang cek aing oge. Manya ladang pangajian jadi hohoa kitu, Pak. Matak bahasa innallaha ma'ana, saestuna Allah babarengan jeung urang teh, buktikeun dina gawe lain ukur dina ucapan. Bener. Tuh, ukur disebut di luhur aya pejabat, cek saha pejabat, cek rakyat. Sok jar di pejabat, eueuh rakyat nyarek mimpin cucungu. Bisa najara di pejabat lantaran dicoblos rakyat. Ayeuna rakyat eureun tong nyoblos, jadi moal. Matakna ka para pejabat teh kudu sadar, mararaneh jadi teh lantaran dicoblos ku rakyat. Matak geus jadi teh sing areling atuh euy ka rakyat. Ari heueuh. Da teu mungkin jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat. Ulah aing keur hayang atrok-atrokan ka imah rakyat coblos abdi aing geus jadi mandon geblus ka alam gaib. Rasakeun ka cape rakyat, rasakeun ka nyeri rakyat, rasakeun ka ripuh rakyat, rasakeun ka teungeunah rakyat. Naon sababna maraneh jadi lantaran sumbangan sora-sora ti rakyat. Aduh. Mantap, mantap. Nanagerhana ge sarua teu kudu legeg nu jara di ustad kiai ajengan teu kudu legeg. Naha? Kuring boga pamor, kuring boga terkenal, kunaon? Loba nu ngulem. Eueuh nu ngulem moal dikenal. Matak hakikatna nu kudu nuhun teh lain bapa jeung ibu ka kuring. Kuring ka pakuwu. Pakuwu nuhun, namake jeung nuhun parantos diulem. Naha? Ku loba anu ngulem mobil lunas, sawah kabeli, imah jadi gede. Tuh kuloba nu ngulem teh matak abdi nu kudu nuhun ka pakuwu. Kadua abdi kudu nuhun ka ieu jamaah, nuhun para jamaah parantos sumping. Naha da eueuh ibu jeung bapa mana abdi rek ngomong jeung temok. Di dieu pak letak hakikat hirup, ragragen darajat urang. Sabenerna moal mungkin urang jadi jelema gede tanpa aya jelema leutik, moal mungkin urang jadi jelema dikenal tanpa aya anu ngundang. Bener. Angger we sumberna mah sileutik deui. Matak sing nyara kana leutik teh. Lain baligo pagede-gede rakyat mah teu butuh baligo teu. Butuh nage gede gawe ke rakyat. Bener ya, Pak? Matak nu ngaran hirup pak kedaulatan ada di tangan. Pakuwu geus dua periode, heuh ku rakyat teu dicoblos. Matak geus jadi teh wayahna we Pakuwu, dedengekeun bisi aya rakyat gering teu boga duit panganterkeun. Dedengekeun bisi aya nu rek ngajuru eueuh salakian, kabur salakina.
Gawat badami jeng lebe dek dikumahakeun eta. Bikeun ka sekdes ka ditu. Naon sababna, Pak? Tuh judulna ge ngilang kala nu ka 224. Rakyat teh butuh sosok pamimpin anu sok orang budaya mah disebut lagi Prabu Siliwangi. Ai Prabu Raja ari silih-silih ai wangi seungit. Jadi raja datang ka rakyat teh deuk nyengitan rakyat. Prabu Siliwangi, Prabu Raja silih-silih wangi seungit. Jadi raja datang ka rakyat teh deuk nyengitan rakyat. Lain datang ka rakyat deuk ngolo sora rakyat. Deuk nyengitan rakyat. Nu kumaha atuh raja datang ka rakyat nyengitan rakyat, wawuh kahayangna, apal pangabutuhna, nyaho kasusahna sahingga datang ngaran pejabat jadi solusi eukeur kahirupan rakyat. Terjadina bang emok di mana-mana lantaran urang Pak teu bisa mere solusi nu bener. Timimiti pemerintahna nepi ka ustad-ustadna, nepi ka jamaah pangajianna geus sarua. Jug salahkeun teu meunang bang emok teh renten riba neraka. Apan rakyat teh pernah ngeclok ka kades ngan ku kades teu dibere. Pernah ngeclok ka ustad, ku ustad geus sarua teu dibere. Ngeclok ka jamaah pangajian, jamaah ge henteu mere. Berarti kades ustad ejeng jamaah posisina pedit, nu bageur iwati nu saragam kaluhur bodas kahanap hideung, mawa kantong mawa motor bit asup kana ganggang. Narangtung limaan aku bersumpah dan berjanji, lamun tina limaan hiji teu kabayar, maka nu hiji kudu tanggung renteng kudu mayar kanu dosa nu ka saurang. Eudeuk salah saha? Eudeuk disebutkeun salah rakyat? Teu bisa. Naha hakikatna urang sebagai ustad anu salah? Nyaho dalil sodakoh iraha sodakohna, nyaho dalil jakat iraha jakatna. Bener. Era sararea dipikir-pikir. Ayana di jalan pelacuran, nu salah lain pelacurna, Pak. Sahingga Umar bin Khattab lamun aya bangsat ditewak bangsatna, nu ditanya lain bangsatna, tapi nu ditanya nu beunghar jakat jeung teuna. Jawaban anak cek nu beunghar, kami teu jakat, cek Umar, meujeuh atuh lamun kitu mah dibangsat. Tuh nu di jalan jam 8 beurang geuning kaluarna teh. Jam 8 peuting. Rok para ronok, kaluhur you can see. Kadieu. Dede Kang. Di mana? Teu bisa, Pak. Ulawaka urang nyimpulkeun kasalahan aya di batur. Hakikatna mah urang nu panggede-gede salahna. Tuh bisi aya bibu teu percaya. Kunaon merebakna pelacuran di jalan-jalan? Nu salah teh urang-urang. Mata kuring mah nya ah kanu kitu teh. Rok parono kaluhur you can see buuk di beureuman ai balik tengah peuting teh sok turun tina mobil jug langsung geuning om check in om cing teh moal nama gejeng moal cing teh tempo dina TikTok oh cenah ieu mah ustadna nagerhana selfie atuh entong rok ponok lamun urang selfie jeung rok ponok bahaya deui wae da keukeuh cenah abdi teh hayang untung ayeuna keur pilkada Pak. Bisi aya baligo nu leungit ku abdi harita dipake rok si eta. Ai tiungna kunaon ku taplak meja. Sok cing teh ayeuna merek selfie mah jepret weh dipoto. Saeungeus dipoto teh sabaraha cing? 7.5 cenah abdi teh Pak. 2.5 keur penginapan, 2.5 keur si mami, 2.5 keur jisim abdi. Nyeredet kana hate naha teu kabedag. Cing teh geuning mahal. Cing teh abdi mah mun gaduh teh 250 enjing-enjing we atuh cenah eta mah di kebon buncis. Cicing heula pokona ieu sararea bakal ngarasa terpukul ku carita ieu, Pak. Abdi nungguan nepi ka subuh, atos sing teneng, atos. Belenyang ka kebon buncis aya saung 2 meter pasagi. Gek diuk malik ngulon, pertanyaanana sakieu. Tah duit ngan kuring deuk nanya kunaon neng bet gawe di nukil nyurucut cai panona duit dialungkeun deuk init didudut ku kuring rokna eleungeuna leungeun diceceng dudut leungeuna cicing cing terek ditanya kunaon gawe di nukil puihkeun pertanyaanana panai keur jadi mahasiswa mah otak teu rada jalan mun hiji pertanyaan teu kajawab puterkeun tapi maksud sarua. Cing teh boga inung bapa teu aya. Berarti yatim.
piatu. Cing teh boga salaki gaduh. Urang mana Majalengka perbatasan Sumedang. Di dieu pisan. Cing teh mana potona? Aya da potona teh di dieu. Kumisna teh rada ipis, matak abdi ka dieu teh boga pisi deuk neangan salaki si itu. Nah, jiga itu geuning. Nah, ka mana salaki anjeun? Kabur teu tanggung jawab. Boga budak, boga. Di mana budak? Dua sakolana, SMA jeung SMP. Butuh biaya, iya. Cing teh saha atuh ngom biayaan? Pikiran we cenah ku Andika, inung bapa eueuh salaki kabur, budak sadua-dua butuh biaya, rek usaha dibiayaan. Atuh cing teh pan boga ijazah sakola teh, gaduh ka pabrik we ngalamar, kos nu teu nyaho cenah ka pabrik ayeuna teu nyogok mah hese asup. Teuing urang mah teu nyaho udah ceuk si itu. Abdi bertanya, cing teh aya di ditu kuwu? Aya. Pejabat aya? Aya. Apaleun neng yatim piatu? Unengaeun. Apaleun neng boga budak dua? Apaleun. Osok cing teh barang bere eta ka neng? Jawabanana hampura. Yah, teu cara hararayangna cing nu hareu. Oh, geus jadi mah wadol, wadol, wadol. Hampura lain ceuk urang, ceuk si itu urang oge tah. Cing teh aya di ditu ustad nu sok ceramah, aya malahan deket abdi jeung Kang Ohang. Cenah kitu. Cing teh osok barang bere eta Kang Ohang, cing teh ka Neng. Pan sidik Neng teh yatim piatu bari boga anak dua. Yeah, ukur haban we komo ustad ngadaralil sodaqoh infak. Barang bere mah kacadunakeun, hampura tat tong kasigeung rumasakeun nanguran mah. Bener, Pak. Cing teh aya jamaah nu sok pangaosan, seueur. Osok barang bere ka Neng yatim piatu pan Neng teh boga anak dua. Yeah. Pangaosan ge ukur paalus-alus tiung, pahade-hade baju, barang bari mah kacadunakeun, rumasakeun ibu. Deuk wani nyebut naraka kumaha, sedengkeun doraka aya di urang teu bisa mere solusi kahirupan sabenerna. Bener. Kukuring teh ditanya deui, atuh cing teh eureun we gawe di nu kieu teh. Mangga cenah abdi rireun. Da abdi ge apal wala taqrubu jinah. Cing teh geuning teh apal teu meunang ngadeukeutan jinah. Apal da abdi teh siang mangaos. Wan wengi abdi teh kieu teh dipikir-pikir buat jamaah Kang Ohang siang mangaos ngan wengi kieu teh cing teh edeg eureun ah edeg eureun kumaha cing teh syaratna tikah abdi ku aa hoream keur mah urang bubujangan lila tuluy kudu kawin jeung nu kitu moal teu gujur sararea aduh ustad nenek nikah sareng bandot ah hoream. Ternyata Islam teh Pak lain bermasalah, tapi Islam teh mere solusi karena eta masalah. Parantos urang merhatikan kejenjangan sosial nepi ka dinya. Can, mata ke rakyat ye. Entong nungtut jalan kudu alus, ai miara henteu. Kudu dipiara ku sararea. Mun jalan hayang alus, tempo susukan bisi menet, bongkar ku ibu. Ngarah teu banjir, ieu mah runtah ti imah asupkeun ka dinya. Akhirna kades nu dituding, eueuh ka eucreug, eueuh ka baleg, bari mararaneh nu teu eucreug teh. Aduh. Inilah nu ngaran hirup kejenjangan sosial. Matak hakikat nu ngaran hirup, urang teh butuh sosok pamingpin. Ngaran pamingpin nu alus gerat toong dina ilmu budaya. Ceuk ilmu budaya, ceuk bahasa wayang. Sapta Mustika Dharma Buana teng teleng teng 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 Sapta Nira Sapta tujuh Mustika jimat Dharma kahirupan Buana alam dunia tah pamimpin cekolot baheula mah kudu cicing dina tujuh jimat dina hirupna Sapta tujuh Mustika jimat, Dharma kahirupan, Buana alam dunia. Hirup teh kudu boga tujuh jimat dina diri masing-masing. Kuring wani di dieu nyebutkeun jimat, mun teu batur teu wani, sok aya nu ngacung, boro-boro abdi mah tujuh, sakeresek cenah jimat abdi mah. Cing teu naon? Batu Ali. Nah cing teu Batu Ali dianggap jimat, sok dimandian tanggal 14 Mulud. Lamun bener Batu Ali jimat sakti, entong dimandian ku urang, gorolongkeun ka walungan cenah mani ku sorangan. Seungit mana Batu Ali jeung urang? Seungit Batu Ali. Urang mah bau kesang. Keur naon Pak Mung mi Gusti hal sarupa kitu? Dipake silahkan. Nu teu meunang disuja disembah-sembah. Lain jimat eta ieu mah.
Sabab angka 7 teh sakti geuning, langit, sab'a samawati, 7 lapis langit. Bumi 7 lapis bumi. Aki-aki bedegong 7 mulud. Mun geus kolot hese jodo mandi di 7 sumur, make kembang 7. Tuh, nu ngalaman mah arapaleun. Angka 7. Lamun ngitung ti hiji nepi ka 7, 2 3 4 5 6 7. Mun ku basa Inggris 1 2 3 4 5 6 7. Lamun ku basa Arab wahidun isnani salasatun arbaatun khamsatun tisatun sab'atun. Lamun ku basa Sangsekerta eka dwi tri catur panca lasta sapta. Bawa kana pramuka dasadharma, cana ku nagara Pancasila, bawa ku TNI sapta marga, bawa ku polisi catur prasetya. Hebatnya Sunda teh. Hebat Sunda teh dibawa kabehanana. Naon? Pak Ustad hebat hafalan. Mun ngapalkeun 2 tahun beak rogo ge wuh aya urang 7 pak. Batak ieu teh minimalna apal kita kudu meuli dewe 7 pak deui. Angka 7. Naon teu eta? Tah kebudayaan, kebudayaan Sumedang. Calung, angklung, dogdog, reog, sebaheula sok aya rayak-rayak. Padahal mah itu keur ngomongkeun bab kapamimpinan Pak rayak-rayak teh. Rende berem rende hideung eta rende kayas. Beki beki lawas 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 kaedanan eta rende berem. Eta rende kayas beki hebel beki nineng lawas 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 kaedanan. Hareupeun Belanda eta nu dibaca eueuh Belanda lain eta jiwa kapamimpinan teh pan keur nerangkeun 7 jimat. Cager bager bener pinter singer jujur tur tabeng har eta cager bener pinter singer jujur tur tabeng har eta cager ba be pin singer jujur tabeng cager bener sing ju tur ta benghar pamimpin teh eta jimat teh cager bager bener pinter singer jujur benghar teangan pamimpin nu cager lahirna cager batina cager lahir kering batin nipu rakyat cager lahir cager batin nyaahan ka rakyat belaan dirina siap lapar melaan rakyat cenah seubeuh. Belaan dirina siap sangsara, nu penting rakyat sejahtera. Itulah ngaran pamimpin anu disebut 7 jimat anu aya dina dirina. Weh. Urang ge mecakan kikituan. Burat, Pak. Komo pamimpin zaman baheula mah Umar bin Khattab, Bang. Umar bin Khattab init-initan katepis wiring anya celang ka tiap lawang, mawa gandum 60 kilo, lempang 6 kilo, bari jam 11 peuting. Ceuk sekdesna teh ku abdi we montong dora ka aing. Ini koceak aya budak ngagoak ditanya kunaon anjeun ceurik teu tuang tah gandum jug gradahan bilih di dieu bade narurutan jiga Umar bin Khattab bawa beas 60 kilo lempang 6 kilo ceuk sekdes teh ku abdi we kuwu montong dora ka aing paling kuat 2 minggu isukna bakal pidato hareupeun lapang bapak-bapak ibu-ibu ti samet ayeuna ka hareup abdi rireun jadi kuwu naha potong cangkeng. Moal sanggup, Pak. Moal sanggup. Naha dan di singareupan ge rakyatna ge lain rakyat bareto atuh. Aya rakyat baheula mah nalika pamimpin nyieun kahadean, maka rakyat ancrup nyieun kahadean. Nu ayeuna mah pamimpin nyieun kahadean, rakyat demo manehna hayang nya. Bagah-bagean kahadean. Mun batur meunang BLT teh geuning ngamuk. Geuleu. Pokona mah ieu kaluhur jeung kahana. Cager lahir cager batin cager lahirna cager batin
Dua bager pamimpin wa alus teh nu bager. Ari ieu mah di imah we di imah. Mun ibu boga salaki, daek boga salaki nu tik-tikan. Tik-tikan. Mang ka mana? Mulai peda. Nah ternyata pemajikan teh sudah teuing kamari pamulangan 1500 teh balik deui. 1500 dihitung keneh. Daek kaduh carogi kitu patut. Tah ngaran-ngaran pamimpin teh, Pak. Ieu mah di imah we salaki, teu hayang boga pamimpin anu sifatna tik-tikan. Maka pamimpin anu alus adalah pamimpin nu bager, perhatikeun rakyatna, gera toong ka susah rakyatna, gera pupus ka sedih rakyatna. Matak jujur-jujuran, mental nu kudu kuat adalah camat jeung kades. Naha bersentuhan langsung jeung rakyatna. Urusan presiden mah luhur teuing, matak tong pasea dina milih entong. Matak nu alus politik rakyat leutik, cing teh bu naha milih Anies Baswedan, hayang jiga Jakarta cen. Ari ibu di mana? Di Majalengka. Cing dari ieu nu sabeulah hayang saha? Prabowo. Naha tilu kali aleh wae. Ternyata kemenangan Prabowo teh lantaran loba rakyat anu karunya. Geus tilu kali aleh wae, rakyat karunya akhirnya dicoblos jadi menang. Mudah-mudahan Prabowo ge sing nyaaheun ka rakyat, da rakyat ge nyaaheun ka Prabowo. Golongan nu katilu cing teh bu, ibu kasaha Ganjar Pranowo. Naha dewasa jeung koloteun. Cing teh palebah mana dewasa jeung koloteun? Eta huisan kabeh. Politik rakyat mah tong diganggu, Pak, aman. Tuh politik anu teu aman anu luhur, anu baroga kepentingan mata ke rakyat mah tong payun-payun teuingna politik nu jadi batur ulah urang nu papaseaan. Keun we da ibarat sampeu nu jadi gegetuk comro jeung misro. Anger keur ngamajukeun Indonesia keneh, Indonesia keneh. Malah nu paling paur mah antara meunang jeung eleh teh untung keneh anu eleh. Cicing. Antara nu meunang jeung nu eleh kadang-kadang untung keneh anu eleh. Di dieu kamari lamun teh mah aya calon 5 anu jadi pun lanceuk, Pak Kuwu, berarti 4 eleh. Jug tagih janji ka nu eleh. Basa maneh keur kampanye teh boga janji A nepi ka Z. Kumaha ceuk nu eleh? Pankeo. Angeus nya hisaban angeus nya. Tapi keur nu jadi, Pak, basah maneh keur kampanye teh boga janji A nepi ka Z. Lamun katedunan janjina meunang dunia, meunang akhirat. Dina teu katedunan janjina meunang di dunia, keok di akhirat. Matak didoakeun ieu pun lancik sing meunang dunia, sing meunang nepi ka akhirat, jembatan menuju alam kasalametan. Tah kuring maruk teu picilakaeun jadi ustad. Hah, picilakaeun geus hayang eureun ieu teh. Naha? Boro-boro batur atuh. Urang sorangan ge nerangkeun tahajud mah popolotot. Tahajud, tahajud. Yo toong ka Cimaung ngomong tahajud molor aslina mah tah. Komo bab sodako mabati era inamal sodako talil pukoro sarodako sarodako yang sodako teh mah rezeki nu geus aya ngulem rezeki nu can aya tong keung sangsara lantaran sodako batur teh kapangaruhan masjid kasumbang yatim kabere fakir miskin katulungan peuting ieu ge poe ayeuna kuring lain sodako nu jelas mah ngadudut ladang sodako beres ceramah Pak Kuwu bakal mudag punten we cenah ieu mah sodakohna bari culang cileung geuwat didudut atuh. Naha era sin diomongkeun ku rakyat? Kumaha dalil? Lekoh Pak, innamal shodaqah talil fuqara. Sarodaqoh, sarodaqoh. Palebah ieu ge kuring lain shodaqoh, ngadudut ladang shodaqoh. Palebah dibere disakuan ku kuring. Nya. Ah. Pecakan atuh ku panitia ku sekdes. Bener kaharti ceramah teh. Ayeuna mah urang bawa kana gawe we kitu. Kumaha? Artos moal dipasihkeun. Tuluy deuk dipasihkeun we ka yatim jeung miskin nu aya di dieu kumaha ceuk kuring tong kitu des tong kitu dalil hanyalah dalil praktek mawaluhu alam matak ceuk kuring ge jadi penceramah lain bangga tapi era sok sieun alus pidato anggang tina conto sok sloba nyarita tapi anggang tina nyata keueung matak tong hayang bisi bapak hayang pek. Opan viral, pih, teari viral, beger ge hesek. Jelema viral loba wawuh atuh, ngobonceng awewe, gujrul salalemur. Aduh itu, nana gerhana ngobonceng awewe, nak kudu doma. Ternyata gening ternyata, kuring neuleuman karena salah sahiji ilmu filosofi. Nungaran takdir teu bisa dipikahayang, geus datang teu bisa ditolak. Berarti nana gerhana sakadar wayang anu eukeur diigalkeun. Matak teu kudu riweuh pak kades teh ayeuna
Setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Tong amek ka pakades, tong geuleuh ka pakades. Ayeuna masana sugan atau periode ke depan menjadi bapak anu jadi masana. Tong riweuh engke ge kabagion. Bener. Matak nu ngaran hirup cager bageur. Neangan pemimpin mah ulah neangan nu bageur dadakan. Apal bageur dadakan? Mun keur hayang geuning wah jungjang jingjing geuning keur hayang geus jadi les pedit deui. Teteh ngaranna teh bageur dadakan. Matak nu ngaran kahirupan mah bageur teh kudu lahir tina hate anu bener. Cager, bageur, tilu bener. Bener ceuk nagara, bener ceuk agama, bener ceuk hukum adat, bener ceuk hukum kebiasaan. Bongan urang mah Subang jeung Majalengka pasti boga budaya anu beda. Kuring Bandung ieu Majalengka didinya manusia wajib silih hargaan. Kakara bakal terjadi bardatun toyibatun warobun gopur lamun hirup geus bisa silih ajena. Nah kuring rumah sabeda gagah kene Kang Oha kopeah merah baninggeun jeung kuring gagah kene anjeuna. Tapi kan urang teh sarua Pak, Islam kene, Islam kene. Tuh geratoong dapuran awi bawa ku bapak. Awi jadi nyiru, awi jadi ayakan, awi jadi pipiti, awi jadi jejer, awi kadang-kadang jadi hihid, awi ge jadi boboko. Tong perang antara boboko jeung hihid engke bakal silih pikabutuh. Balikeun awi keneh, awi keneh. Sampe gegetuk, comro, misro, kicimpling, tong perang kicimpling ejeng gegetuk, balikeun sampe keneh, sampe keneh. NU Persis Muhammadiyah tong pasea Islam keneh, Islam keneh. Bener? Deuk PKB, deuk PKS, deuk PDI, deuk Golkar, teu kudu riweuh, Indonesia keneh. Nama geujeung kudu riweuh. Heeh, Bu. Otak Ustaz mah barareda, beda asli di Indonesia mah da budayana tuh, Pak. Wah, keukeuh cenah bapa mah yang jiga urang Arab, tong polontong mal bisa. Di Arab taraweh nepi ka jam 3 subuh nu dibaca Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa 30 juz sapeuting tamat nepi ka jam 3 tempo jamaah ngawaled cobian di dieu. Taraweh nepi ka jam 3 subuh nu dibaca Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa hampura Pak, sapoe pinuh, dua poe jelema jijing kerungan nyari cokor. Lobah ditanya, "Mang, na teu ka masjid deui?" Rada gelo imamna, imam dicarekan. Lolba jeger hiling cenah ku aing ah jadi imam teh bari make tato. Ai jeger ngimaman nu dibaca Al-Ikhlas we haben. Eta ge rokaat ka genep peureun hayang Anas kan poho deui, nu ditukang sieun. Wios cenah kulhu deui. Kumaha cenah tukang? Lajeng cenah mangga. Jam 8 taraweh angeus pada ngagabluk eta jeger, teu sangka cenah maning imaman hade. Jadi di urang mah ibadah nu hade teh nu tereh. Inilah Indonesia. Matak barareda penceramah sok ku bapa Bandungan da barareda. Ah mamah hayang ulem ceramah teh anu nerangkeun bab karuhun ulemna Abuya Muhyiddin caket ti Sumedang. Ah mamah hayang ulem ceramah teh nu bari solawatan ulem atu Kiai Haji Salimul Apip ti Kutawaringin. Ah mamah hayang ulem bari ngabodor Kang Oha. Cianyur. Ah mama hayang anu juga ojek online urang pantungtung nama Islam kene, Islam kene kadirna teh. Ah mama hayang nulentong aagim ti geger kalong. Saudara-saudara yang budiman, alhamdulillah AA bisa hadir di Majalengka ya. Apakah ibu senang berjumpa dengan AA? Ibu senang, AA yang kurang senang ya? Hidup ini harus banyak berzikir. Orang banyak berzikir hatinya akan tenang. Cicing tuh ngajak sendiri hese itu. Orang yang tidak berzikir tidak akan hidup tenang. Dan orang tidak akan berzikir tidak akan tenang. Ketika ibu pacaran sama yang kaya, lagi tampan, ai jadi jeung petot. Berzikir, keputusan Allah itu yang terbaik. Nu kasep bari beunghar salingkuh wae. Tapi nu petot mungeun da teu payu ya. AA sadar, ini bukan panggung AA, tapi ini panggung AA nana. Jadi AA mohon pamit karunya ka Pak Kades kudu ngamplopan kaduaan. Wih, weh agin. Agin.
Ah, mama ngulum ceramah teh hayang nubari curhat. Mamah dede. Mamah dana ah, curhat dong, iya dong. Maklum ibu-ibu geuning dibere kitu kesempatan teh ngabibirang salaki. Meh, caroge abi mah nya burut teh teu usaha. Omongkeun ka mamah dede. Kumaha cek mamah dede? Bebeja ka RT. Ngarah pangnyeunkeun BPJS. Mamah dede alat keur curhat. Ah, mama ngulum ceramah teh hayang nubari nyanyi. Oma. Sabab Roma Irama mah dakwah nak ku nyanyi. Lurus teh, Pak. Teangan nada-nada Roma Irama naon teu dakwah? Katakan Tuhan itu satu. Tuhan tidak beranak dan tidak diperanakan. La ilaha illallah. Buat silung gitu. Dakwah ku nyanyi. Orang Amerika nyanyi eta padahal agamana lain Islam, secara teu langsung la ilaha illallah geus asup kana bibir urang agama sejen. Dakwah Roma Irama. Ibu jadi saroleh lain ku ustad, bisa jadi nganyakeun radio. Setiap keindahan. Ampura lain deuk nyaingan demi Allah. Yang tampak oleh mata Roma. Padahal Roma mata dia jadi penyanyi. Cek tatangan lagi jatuh tita jong wae make nada. Jatuh tita jong. Aduh. Pandai mau jatuh tita jong. Aduh. Bapak nitah nyanggung ke pemajikan komo tentara mah. Pan tentara mah hohoak tugas lagi. Kamu lagi gening dina upacara. Obado. Sang Saka Merah Putih. Orwo. Dok. Tentara teka bayang nitah nyanggung na urang. Gera nyanggung. Jawab ke ibu. Siap 86. Meren, meren. Komo polisi. Geus nyanggu acan, acan priit ditilang suku aing. Matak nu ngeunah mah ustad. Ustad mah ngeunah mun nitah nyanggu. Umi tos nyanggu, teu acan abi, wios ah puasa we, matak begung awakna. Masing-masing boga tugas. Matak Roma Irama dakwahna ku nyanyi. Kabeh ge keur dakwah lewat budaya. Meunang nyanyi, meunang. Dan nu teu meunang mah pahili. Nada dangdut asup kana adan, ta eta pi omongeun. Manya adan hayalla salah. Huh, hayalla salah. Wah, dicekek nu adan kitu mah tah. Pahili. Matak cek orang Sunda, tong pahiri, hiri tampian, pagirang, girang, pan. Heeh, eta ustad tuluykeun jadi ustad, kades tuluykeun jadi kades. Cobaan saminggu ustad jadi kades, kades jadi ustad, ngacapruk kabehanna lagi. Matak urang mah jadi ustad horream kudu jadi kades, nah teu kaharti. Kades mah sambutan peletak-peletuk aya nu hajat mere amplop ka kades. Eueuh. Ustad mah 10 menit, 20 menit balik gemol. Atak ah urang merek menjalani kieu we. Sok we tuluykeun pak kades deuk tilu kali ge pek bae kayaknya. Urusan pamarentah mah mangga nyangakeun kuring memual pipiluun. Ngan pamarentah ge hampura. Urusan ka ustadan bikeun ka tokoh-tokoh agama anu bersangkutan. Bener, Pak. Bardatun thayyibatun warubun goku. Tong riweuh hirup teh. Roma Irama mah dakwahna bari nyanyi. Orang Sunda boga sawer panganten. Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning Pangeran. Orang Sunda menang pek. Dadakwah eta ge mapatahan panganten ngantong pahili jeung Fatihah. Bapak ngimaman di tukang 60 aya nu dibaca nada Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Da kumaha aminna coba. Loh le imam eta datang dicekek isuk ge. Teu sudi di imaman kunu gelo. Ieu makna tong pahiri-hiri tampian pagirang-girang pancuran teh eta. Ah, mama dakwahna hayang nu make budaya wayang. Tuh Kang Dadan Sunanar Sunaria, Kang Oga Ongkoh
lolui geninganan dalang-dalang anu kamasur. Eta mah dakwahna lewat budaya. Mana bukti? Maka jeung mana bukti? Toong bahasana. Leungit diri nu sayak ti ilang rupa nu sawarna jenglek jadi satria kanca. Itu ceuk nu tukang keur ngaramungkeun abdi kieu cenah. Kuat kadenge pisan. Teu sangka cenah ustad teh keur kasep teh alus sorana. Nuhun, nuhun. Nuhun. Ah ceuk itu tuh dekat tempo harewosna. Teu sangka cenah ustad teh keur kasep teh alus sorana. Nya bunya, bunya ungek weh. Bari eueuh nu ngomong kitu teh. Leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna janglek jadi satria. Lamun hirup hayang jadi satria tong salah di aku da urang mah teu boga akueun. Elmu naon eta? Bi. Quran 30 juz disingkat jadi bismillahirrahmanirrahim. Quran 30 juz disingkat dina Fatihah. Fatihah disingkat dina bismillah. Bismillah disingkat dina bi. Tah hirup teh teu akur urang eujeung bi teh. Bi ku irodat Allah, ku takdir Allah, ku izin Allah, ku irodat Allah, ku keagungan Allah. Ternyata orang pinter asa pinter, daek asa daek, alus asa alus. Di mana bi na? Bener. Daek asa daek, pinter asa pinter, alus asa alus. Bi ku kakawasan Allah, ku irodat Allah, ku izin Allah, ku takdir Allah. Kang Ohang datang ka dieu lain karena di WA ku kuring. Izin Allah bisa tepung ejeng kuring. Padahal kamari ge video callnya kan ya, ngan teu diangkat. Bi ku kudrot Allah, Pak. Ibu bisa hadir ka dieu lain daekna ibu. Bi ku irodat Allah. Matak urang bersyukur sapanjang aya Allah. Nama ke jeung kudu keueng, sangsara boga Allah bakal sabar, beunghar boga Allah bakal bageur. Sapanjang manusia babarengan jeung Allah moal pernah sombong dina hirupna da aya bi, artina aya kudrot jeung irodat tinu mantenna ti Allah. Well. Dakwah dina bab rumah tangga dakwah geuning. Wayang keneh. Mapak baya kena lara dehin pinasti panggi. Takdir teu bisa dipungkir kulak canggem bagja diri. Aya dina kakawasaan pangeran. Cicing tong ajak seuri hese. Ya pangeran. Tak untung, untung ieu pengajian beurang. Lamun penting mah kamari di Sukabumi ngadongengan eta juga langsung mustamit kieu. Amin. Disangkana teh keur maca wala doli. Mapag mapag baya bayu kena kena lara balangsa. Urang Sunda teh pinter munian makna, Pak. Mapag mapag baya bayu kena kena lara balangsa. Nu dipapageun keur bobogohan mah pisenangeun, geus jadi mah teh ieu korbana. Eupan keur bobogohan mah sagara jiga nu heueuh, jiga nu karawin wae. Honey, bunny, sweetie, darling, babe, geus kolot kieu mah teu butuh buba bebe, nu penting rasiko gede. Kajen disebut babe aya duit eueuh mah kumaha ceuk ibu pret nu gelo. Jetot ditajong keur bobogohan, kamu sakit. Kumaha ceuk budak kawewena, ih kamu perhatian banget. Coba geus kolot kieu, jetot ditajong, kumaha ceuk salaki ibu, eta batu eta cokor, neuleu atuh. Inilah mapak baya kena lara, Pak. Bener. Burang-burang loba ditanya, "Kamu udah makan belum?" Kirim beas Udin lain loba tatanya. Nges peting-peting, kamu udah tidur belum? Mata kebalas ke acan, nah cinta jadi boloho. Inilah mapag baya kena lara. Pak Kades, samemeh jadi Kades. Nu digamarkan kagenahan. Mangga gerak taruskan nges jadi ayun. Kahayang rakyat anu ribuan kahayang nak kudu diijabah kabeh. Lenang Pak Kadesnya. Mata, ah cenak nges samemeh jadi ustad. Entong, tuluykan kayaknya dek tilu pada dipek baik lah. Inilah Pak dakwah secara budaya. Naon budaya? Nada. Naon nada? Tradisi. Naon tradisi? Kabiasaan. Matak di Indonesia mah dakwah teu gumantung tina kabiasaan masing-masing. Bisi bapak teu nganggap bahwa nada dipake alat dakwah ku kolot baheula, tuh tempo. Wujud kidamba komuhola fatulil. Kiamuhu binapsihi wahdaniyat kudrot irodat terus ilmu hayat sama basor kalem kodiron muridan haliman
Sami'an. Aya di Arab gituan. Aya ge di urang berarti nada, budaya, kebiasaan. Tadi urang mengapalkan ge ngagunakeun budaya, kebiasaan masih. Teu kitu. Mata tong hayang ngabanding-banding jeung urang ditu. Opan di Arab mah barang daharga ku 3 ramo. Korma nu dicokot teh korma. Cobian ayeuna barang tuang ku 3 ramo nu dibikeun angeun kacang. Cager, bager, bener cek agama, bener cek adat, bener cek budaya. Itulah ngaran pamimpin kudu bisa ngarawu kabehanana, teu ngabeda-beda golongan, teu mikir nu nyoblos jeung nu teu nyoblos. Kuring nanya ka ibu, pakades kamari nyalon. Nah anu hadir di dieu kabeh nyoblos ka pakades kabeh teu? Cirian pakades. Lamun ningang urang nu teu nyoblos ruti lahu coret, BLT coret. Pokoknya mah syarat pertama menang ruti lahu nyoblos abdi teu, nyoblos bere, nu teu nyoblos minggir. Tapi Pak Kades teu saperti kitu. Nah, nu tadi Prabu Sili Wangi, Prabu Raja Sili-sili Wangi sengit, deuk nyengitan ka rakyatna, bodo boloho gelo rakyatna, keukeuh kades nu wajib bebelana. Inilah makna daripada milangkala desa, pamimpin lebih kabutuh teh nu kitu, cager, bager, bener. Opat pinter. Lain pinter matematikana, lain pinter rumusna, lain pinter di sakolana, tapi pinter ngokolakeun karahayatna. Wawuh jeung rakyat, apal jeung rakyat, nyaho kasusah rakyat. Itulah makna dari kapinteran nungaran pamimpin rakyat. Seger bager bener pinter, singer, singer teh gede kadaek. Aya nu gering di RT 7, ngingking. Aya anu rek hamil, hamil. Anu rek ngalahirkeun. Mereka lahirkan butuh biaya. Cek RT Pak Kades, iya ayah rakyat miskin tapi reuneuh. Terus cek Pak Kades teh terus teu bogaan duit. Apanan gaji Kades berapa? Matak cek kuring jadi Kades mah kudu mental baja. Naha kabeh rakyat kudu kacumponan ka hayangna, sedengkeun gajina kuring nyaho. Sabar gede kene urang lur. Matak gede mah urang ngalahirkeun teu butuh biaya ka urang datangan, urang nanya meunang saha. Nama gajeng kudu menta ka urang teh. Cager, bager, bener, pintar, singer. Singer teh gede ka daek. Cager, bager, bener, pintar, singer. Jujur. Butuh ibu pamimpin nu jujur. Oke, okay, butuh. Matak cekuring ngeunyeun masjid itu bebari, ngeusian masjid eta nu hese. Ta eta teu jujur teh, Pak. Jadi, entong ngukur kajujuran batur, ngukur mah kajujuran bapa we. Nyeun masjid itu bebari, nu hese mah ngeusian masjid, bener Pak? Heuh naha tuh? Zaman Jepang jeung Belanda, masjid dijaga ku Belanda, tapi masjid pinuh. Poe ayeuna masjid aya nu ngajaga Belanda. Naha kosong? Deuk. Deuk nuding saha musuh nu sabenerna? Matak musuh nu paling nyata lain batur, lain dulur, lain tatangga, lain baraya. Musuh paling nyata tah awak bapa sorangan. Matak urang memeh ngomongkeun batur mending ngomongkeun sorangan. Memeh nyarekan batur mending carekan awak sorangan. Nyarekan batur mah piomongeun, nyarekan awak mah moal, Pak. Nana gerhana boloho teu ceureug teu balik. Isuk teu bakal ieu ngomong, "Iye, nana gerhana bolongon nuhun di bejaan." Maneh ge leuwih. Inilah harga diri manusia hatena. Cager, bager, bener, pintar, singer, gede kadaek, jujur, teu bohong, beunghar, hayang boga pamimpin nu beunghar. Lain beunghar luhur kuta gede dunia, tapi pamimpin nu dikabutuh adalah beunghar hatena, ngarasakeun kana kanyeri rakyat, ngarasakeun kana kasusah rakyat, ngarasakeun kana kasangsaraan rakyat. Teangan ku ibu ngaran pamimpin nu tadi, cager, bager, bener pin, singer jujur turta benghar etah cager, bener pinter singer jujur turta benghar. Hade ieu ya pengajian di mana mangga jeung hade kuring ceramah ibu juga apa? Kan bae tong diapalkeun di dieu ngan kuring yakin balik ti dieu bakal ngarapalkeun cager bae bakal datang ka imah salaki keur gogoleran ti mana bieu pangaosan saha nu ceramahna nanagerhana meunang teu elmu meunang meunang naon Jogja Ipungon cager bogor kumaha cek salaki dicabak tarang ibu naha uih ngaos jadi edan
Iya mah metode ceramah di dieu di kitu-kitu sote. Eta mah tinggal kasimpulan. Pamimpin nu hade adalah pamimpin nu boga tujuh jimat dina dirina, cager, bager, bener, pinter, singer, jujur, benghar. Urusan perbedaan politik silahkan, tapi makna nu sarua Indonesia kene, Indonesia kene. Moga-moga pamimpin-pamimpin urang nu dileuhur sing amanah, sing paranjang yuswa, sing jalujur, sing dilindungi ku Allah, sing pararak milikna, sing dareukeut rizkina, sing jadi pamimpin nu dika cinta ku rahayat-rahayatna. Sim guring wedi tos setengah genep da masih kena aya jadwal di Bantar Ujeg. Bisi rek milu hayu ngan mau dibawa. Sakitu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jembar sihampurana paralun anu kasuhun meninggalin di pamri hampuran anu keteda luhur sawur teka ukur sabdanu teka ungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalametan lawang nakabagjaan kembang senetik senebaran sari tutup lawang si gotaka aku luqouli hadza wa astagfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.